Ah, dah. Kape sakali bisi seep ya. Ya, para wargi bingah ka Bumi Ageung kasumpingan Pak Camat, Pak Kapolsek, sareng kasupuhan di Pagar Ageung. Hoyong diajar sulap. Tah ieu anu kieu mah Pak Camat teu aneh ieu mah. Mangga pilari nya. Nuhun. Tina naon didamelna? Beusi, beusi. Ogam pemi anu ieu tina naon damelna? Nu eta. Tuh pemi ieu mah kieu we. Nya. Tuh. Gitu. Tangan kapungkur waktu diajar naon ngalempengkeun abdi teu lebet sakola dikieukeun eta tuh gitu. Lempeng deui cepengan kieu. Mangga apa cepengan tuh. Tah, ieu mah teu aneh, teu aneh. Ayeuna ku Begitu Mas euy. Aya nu ieu nu receh atosna teh nu 500 gitu. Sok, sing seueur ka dieu. Punten pertama spidolna. Spidol. Tawis ku Pak Camat sareng Pak Kapolsek nya. Ditawis. Tah apa kieu we, Pak? Sehingga di arah dua sedang rencanana nya. Pos updir. Tuh. Ya tentu aneh, ngabengkokeun garpu mapa, ngabengkokeun eta. Wah, wah, sama cobaan. Yang itu tiasa wae digentoskeun, tapi pan ditawis. Pakari orang kumpulkeun hiji, tapi kejadian. Nah, nu dikumpulkeun tapi dieksekusi, nu dikumpulkeun nya, nu dikumpulkeun eksekusi malah. Nu batur nu kenca. Anu kenca we. Nah, kejadian, kita lupas Pak, lupas deh. Oh ya, apa Pak? Oh, ini aktif Pak, kena ular masalah. Bawa juga Pak, baliknya. Bray! Tuh, ya, tembus. Asli. Mungkin jago makan nih. Udah tuh marah, udah turun. Asli. Ya, aneh.